Udah salah. Keun atuh mah ku aing baru jalan tak pedang asli. Wah. Naon naon. Naon ya? Bayangan aing pun gede anjing. Lu mana masih gede cengek. Leutik-leutik rancingeus goblok aing. Rancingeus kan? Eh, pan si lipen-lipen teh aing. Si lipstick teh ieu. Si lipstick lipstick teh aing. Aing mah abus. Di jero culang cileung. Lagu lega muter. Anjing pengen popotonganna sararoe. Wah. Gelut ieu mah teu uning ya. Maksud hayang gelut adil. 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 Kumaha urang silih gebug we. Ngan digebugna kudu bebeja heula. Mun maneh dek neungeul ka aing bebeja ka aing lamun ceuk aing teungeul kumaneh teungeul. Mun ceuk aing entong entong sabalikna urang ge mun ceuk maneh teungeul aing dek teungeul ceuk maneh entong aing moal neungeul. Ya, bener gitu. Lamun dipaksa dicarek tong neungeul tuluy neungeul eta teh elemental eleh gelut mah. Jadi dor. Sportif. Rek naon bade neungeul. Ka saha? Ka maneh. Kok atuh aing bebeja mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beunang. Ngaji. Nyalieur atuh. Untung bebeja. Mun teu bebeja nyalieur nyali ngomong. Dek naon? Dek naon? Ka saha? Ka maneh? Teu meunang atuh. Moal. Sportif aing ngobrol. Halus nah. Genah. Aya duit ieu eh. Aduh. Dek naon? Dek deungeun. Ka saha? Ka maneh? Teu meunang. Bade maksa. Hah? Maksa. Oh, patuh aing maksa mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Goblok anjing teh maksa. Tadi mah moal dibere ngan maksa. Ah, maksa. Ade ade ade. Dek naon? Dek deungeun. Ka saha? Ka maneh? Teu meunang. Bade maksa. Ade maksa. Eh, ai hayang doraka mah. Kamu anjing. Aing ngecipatan doraka mending teu neungeul aing mah. Dilanan ku Allah Subhanahu wa taala. Ya kitu akang. Iya. Dek naon bade neungeul. Ka saha? Ka maneh? Teu meunang bade maksa. Pek ai hayang doraka mah. Paduli dosa ge dosa aing. Ah, anjing suwe anjing. Oh, pe paehan aing anjing. Nah, koler men. Eleh. Licik maneh mah anjing. Sok Goblok aing anjing. Sok paehan. Geus ah. Ih, pas jeung nu mabok teh kitu. Lain amarah nu dibendung teh geura eling sieun nikah nu kabungan. Eling eling umat muslimin muslimat. Ayu urang berjamaah salat isya kange Beukeuleuh. Tibran. Urang jaga di Cirebon. Di akhirat. Di akhirat goblok we di Cirebon. Ngalindur. Itu nu mabok teh. Mun popotongan. Sok papaskeun sampe paeh. Di lain teh geus tere dicabut ku malaikat, lain ngebrung wae hawa nafsu teh. Teu bisa. Sok. Cing tungtun akang tungtun. Papatkeun sampe paeh. Sok. Tungtun. Turutan. Tungtun ku akang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pram pram. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sok. Sok. Sok pram. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sok pram. Buru anjing. Kesel. La ilaha la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sok. Sok atuh. Walah ka Cirebon bebas. Itu anu mabok teh nu. Beda. Jampe paeh belegu. Heuh, lain Cirebon bebas. Ah, karunya. Geus rek balik aing geus hese di rumah. Bios. Bios. Naon? Ini misalin. Naon? Dia cenah mimi itu. Ampura urang ka maneh geus ngalakukeun teu hade. Alah. Punten. Geus ngabejaan kanjut bari salah. Ah, goblok kitu mah teh. Teu bae gitu mah gitu ungkit-ungkit. Era Bapak Dewan sih. Ampura atuh pon. Da urang ge gede teh lain dicoot tapi kedepet pantun. Ah, coba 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 di sini. Naon atuh si aing teh? Heeh, cing atuh. Urang beubeujeuh ka maneh bisi urang maot. Heeh. Kuatir. Ngapa amanah teu pamajikan urang. Kayak pamil lagunya. Nah, si lain teh begitu. Tong sisirian. Lain seuri goblok, aing seuri. Abang nu sakaratnya teu bisa ngebedakeun. Miape amanat ka pamajikan urang. Naon? Keamanan dah. Bejakeun ka Mama Elin Galati. Mun urang maot omat goyangna tong dikasih. Ah, ah, ah. Moal. Ngomong lagi keur dalam gitu. Amin. Bejakeun ka pamajikan urang omat mun urang maot imah nu di komplek tong dijual. Nah, Kan eta mah ngontrak. Goblok kontrakan mah ulah. Nya moal atuh da nu batur eta mah atuh. Masih keneh cicilan. Eh, Pot, urang geus teu kuat. Teu kuat kunaon atuh. Ieu maut ajal geus nembongan. Siap Alung, hatur nuhun Alung. Eli eli DM. Tungtun akang, tungtun deui akang. Pot, mun urang maot Ayo tungtun. urang teu boga dulur dek mere oleh-oleh ka maneh. Nuhun nuhun. Oleh-oleh naon? Rada langsing. Terpangeda urang mah teu boga anak. Eta. Kapan boga pamajikan Elin Galati? Oleh-oleh. Pamajikan 2 poeun nya mah. Oh ya pamajikan sementara. Pamajikan Di sahe? mana harta karun teh? Dina truk. Di pasar Sedong kan aya walungan. Dina truk na dus. Ku aing dituna di kolong walungan digantungkeun dina keresek hideung. Pek dahar ku maneh sing seubeut tong dibagi-bagi. Tong dibagi-bagi. Tong dibagi. Naon jerona duit? Bolu. Kaweni. Lain. Inten. Lain. Berlian. Lain. Emas. Ai koneng mah sarua jeung emas. Ngan itu mah mawur. Uyah maye. Naon kieu maneh nyaho tukang suling si Adi. Pan eta teh tadina teh modol. Lik. Sugan aing harta karun. Harta karun. Ningali bulu dada agesna eta jawara kanci bajuna dibuka siga pangkapan awakna jangkung sempadan penak bodas kulit dina dadana buluan pantes disebut jawara dina dadana buluan Cangkel gas euy.